Sarua nya sia dua barudak. Longit ku pangasa kaula. Ampun para lunta gusti, lumah suci. Kadiri-giri pingah abar watas huta pingah anu daya watas wakata asa mogok pakih borong nugar cadas barang emas baruna ayah sasa komomet mentas tuh kumargi naon alhamdulillah iya si kasep anu ngelemperin borong.
anti-anti di tadi anu di dagok-dagok di mereka ayeuna patos rawuh di patempatan baroda iya kabungah uang lamun dibandingkeun jeung gut pabeasa jauh tanah ke langit bunga keneh uang tadi tadi alhamdulillah kebala iya supados iya si Kasep daya harangan harungan uang arek sisi ngelar heula pada kaler baroda pada kaler iwir iwir tidak gawir malam sikit angkat tilu tinggal dua lagi kumpang asak kumpang asak kaulah buruhnya dikurang mana kidul mana kidul kidulan kidulan iwir iwir tidak gawir malam sikit angkat tilu saruanya sadua baru longit kumpang asak kaulah alasnya eh rakyat yang buat batu ali gas dipake batu naon deh batu naon iya padu dan aya dina kantong wadah aya nu poho itu baru dah naon sini sini nih teh ngaringkok weh ngaringkok nih mah gering itu sini nih teh si abu teh doakan baru dah sini nih ya tebisa kadia oh tebisa kadia jadi akhirnya sorangan weh di diamkan baik tak kuasa gitu buat terek bunga-bunga we dagongan keur bunga dina dinten ieu buat terek ngiping heeh sugan wae rek dagangan keur ompos watehna Pada wih, pada kesana rumah kasa bunda
cinta ramekeun ramea gerapapageun pura payung gerabuka kembur payung gerabukakeun payung gerabuka keun gebrai
abdi halang penggalan pangain abdi sejak sini kita hebat sang-sang badan sumeah mana rumpian mangle sekar katresna mawar gendang anu digar malati suci anu manis di kalungten ku panutan lawa ieu ku panutan saestu di barang buangan ratu kepunggulan alhamdulillah kiamat lain mangsa maka asup takna mana Sampai jumpa di video selanjutnya.